Mbak. Jo santai we nya Pak. Ente ente iya Pak, teu ka Serang teu kumaha kumaha. Ah, Serang teu gaduh, abdi mah kebon teu gaduh. Iye we. Ari eta naon nami lemburna teh Pak? Carik kita. Carik. Mun desana desa Bojong. Bojong, desa Bojong. Yang. Perekonomian di kampung mah geuningan parawija. Geuningan. Pertanian geuningan awon, geuning seueur ku beurit. Ayeuna mah Serang oge. Paling kagara runung ngaroret. Masyarakat di dieu mah kieu we. Teh di kegiatan anjing keneh tos teu araya. Kan abdi we jalmi aya teh. Tegadu Serang na tegadu kebon. Iya we geuningan. Oh, ka mana-mana. Iwa ti abdi we nu tara ngider ka kebon ka Serang teh buan tegaduh di ngedul ongkoh di. Aisa di dinten naon atuh Bapak? Abdi, cal gale paling oge pemi aya barang aya cau aya gula. Mereka mana Pak? Mereka itu Kak Kebon. Kak Kebon? Di paling mana Kebon? Itu di Kaler. Oh tebis di dia. Oh. Mohon. Tabuh sabar tadi? Di tabuh 7 we. Oh, mohon. Saha nu nyadapna? Ya awe nu nyadapna. Janten lamun teu nganggo imah bakal mudah ka dieu eta teh. Anu ngagura ka si budana teh bakal mudah ka dieu. Oh, jadi nganggo ieu teh naon mina? Mina teh jubung.
Jubung. Kata mau naik naon gabis. Tadi dia turun turun naik gabis, kata ayam mana kita ayam. Ada ibat deh. Ini kah dia dadah, dadah. Iya, masuk Ciluk. Ciluk. Ba. Can ibak. Can ibak. Can ibak. Dulu. Oke, ibak belang. Ngalira we naon kagiatan sa di dinten ieu? Ah, ieu we. Ngabedug. Bedug, ngabedug kumaha? Ngabedug kumaha maksudna? Jang ka sana guguru. Oh, muhun-muhun. Hayana nuju henteu ieu? Nuju. Nuju lireun ieu mah teu aya nih. Oh, nuju lireun. Muhun-muhun. Ala gelis. Pasti bakal deh. Ke mana? Ke mana ka dia ke mana? Ka lebet. Hayu jajan yuk. Bade jajan mah yuk. Sareng Aa yuk. Jajan yuk. Di mana biar enggak ngalasul tuh? Di itu di apa? Cakat. Tebih. Tebih. Tapi masih kiat.
Alhamdulillah. Sabaraha ya nak Yuswana ibu? Yuswa sabaraha? Tacan ka isi mun ya. Tos ka isi tacan. Oh atos. Santannya. Bener-bener lahang gitu, jadi sa kaum teteh sami gitu, ayah anu wedang terlahang teteh semu berem, paneng gitu karena paneng semu jarum, hari anu buat asma awon, ada nate bulan nate ukur, kaya nggak bungkus paling sa bungkus terkotor teteh, kemana anu saya mah berem gitu ta, akhir tiru bungkus teteh, satu meter.